Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yuma pertanyaan. Abah Haji Uci yang saya hormati, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Saya ada pertanyaan, Abah. Saya sekarang masih menjabat sebagai anggota DPR. Saya sangat setuju dengan pendapat Abah Haji untuk menegakkan syariah Islam dan hukum dan undang-undang di Indonesia yang berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Haji tentang sikap saya ke depannya? Renatuh DPR itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Bohong. Sebab menurut saya, kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kok situ ye. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak, segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Ye. Soal mengenai DPR, orang tetap kudu milu. Di negara orang kudu milu, lantaran mun orang temilu awan tanggung jawab. Sebuah negara temenang pakai lalagaan, boro-boro skup nasional, nuaya menteri luar jeung dalam negeri hubungan bilateral nu jelas, cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Antaran lamun teu aya nu terjun, atuh negara bakal dicokot sakieu ge. Nyana cicing di DPR, Amerika terus bae. Negara urang mah geus lain genep 5-70% de 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50-60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikan. Kedeng deui mah agama ge aya batasan-batasan. Sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat henteu mempergunakeun Al-Qur'an. Henteu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun. Hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mundek siap hadis Qur'anna kudu bener-bener menguasai. Geus nundek darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Iji niatan nu bener, nomor kedua siapkan atuh modal najeng ngelola hukum nu bakal dilaksanakan di Indonesia. Lantaran
di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Qur'an, menang karuhun urang baheula. Urang teh nyin negara demokrasi. Tarolah keun bae nu penting ngalaksanakeunan nu bener. Di jero demokrasina undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak ajasi manusia dia adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atau mal beres-beres jahat membuatan manusia, kuduna ge nu mutuskeun hukuma nu boga dunia Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an. Lantaran geus kadalon demokrasi sing bener bae atuh ulah sing jelegur kuari kadengena. Iluhur tepi kahandap korupsi terus bae. Gencetan-gencetan desekan-desekan di Amerika terus bae. Mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa. Ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sadajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun birro'iyah. Nah kamaslahatan nana ye kumaha rakyat keun bae negara nama lalaunan heulana. Ieu mah eueuh nu niat teu ngabebener. Eueuh nu niat niat ngabebener. Kuari pilkada geus diitung bae. Ka Pasar Kemis sabaraha miliar, ka Sepatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Belaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nong nyong nyong lah rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek bae jadi atupannya na kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakeun tapi prinsip dagang perekonomian untung rugi moal eucreug gajeun hukuman. Nah, tinggal urang niatan tinggal niatan. Hayang tinggal hayang tapi makin hari makin bokbrok, makin hari makin bokbrok ngan ngomong doang mun teu terjun teu beres ngan ngomong doang. Buktina terjun leuwih teu beres. Itu beres, berarti kan ya niatan. Nah, tinggal dek nyelamatkan agama sorangan, apa dek nyelamatkan umat bari bok-brok terus. Eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan Bapak miluk acak-acakan, maning ngabeberes sorangan heula apa maling miluk acak-acakan? Ulah dijawab ku rakyat kunyana bae antepkeun lana. Kena sebeuheun. Tinggal kos kita bae, apakah ieu deka neraka apa deka sorga? Bisa teu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus ulah hese-hese cenah acak-acakan kabehan. Oh masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Namun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun pembunuhan dan lain sebagainya. Ngan nah. Di Indonesia mah di Indonesia beda jeung di luar negeri. Lantaran kadeuleuna mah kadeuleuna leumpangna sorangan nagara padahal teu. Di Indonesia mah teu leumpang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh nu gaib. Dan mentak tenang bae heulanan, ke usum rusak-rusak nu gaib keur utang hitung-hitung ke direformasikeun atawa direpolusikeun tah kumaha ceuk nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanna sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Janjina di mana? Di tilu gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah. Hiji deui di Jawa Timur. Tah etalah tilu gunung nu pake perjanjian. Pantaina tilu pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pamarentah sabodo.
kitu bae eta mah mun hayang nyaho geura tuturkeun coba ka ditu tuh ka mana tuh ka Sukabumi teh naon ngaranna Pelabuhan Ratu tuturkeun ge ka ditu loba dukun dirinya. Moal geus-geus jadi tegen negara urang mah lantaran ustad, kiai, boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Yeah, jadi lurah benuta tadina ustad bagus, kekuatanana nganti lu minggu. Nganti lu minggu kekuatanana bagus na tea, tah si ustad dea kadituna, atuh. Atuh, sakubanu kadele kurang weh gitu. Kos gitu baik. Masya Allah tadi Indonesia. Nyah. Boro-boro dek ngabeberes Indonesia. Iye kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dana. Geus mah bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya. Di nu encan ge masih dideleukeun bae potensi-potensi ku Amerika. Haju anehna deui, anehna baheula. Amin Rais tu sakitu gagahna kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot, saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Pipot. Teu ngomong naon ta ta Je, perhatikeun coba kurang Amin Rais tu sakitu gagahna celek bae nyana didinya di direkturna. Ngomong naon suro antakuari teu bisa ngomong kuku mah ge Amin Rais tuh. Atau emang dirinya menonton TV doang teu nyaona naon. Teu pernah nyaho Amin Rais jadi naon jadi naonna. Mun ditelusuri deui komo nu kuari. Sakitu Amin Rais bangun niatana bener, tegas tapi geninganan slek diuk dirinya. Geus dikaluhan. Oe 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 oe. Encan nu lain-lain, encan komo ieu mah. Nu aya di kulon teh pabrik besi tenon karena Krakatau Steel urang mangan dibere taina doang, urangan dibere taina doang dele bule di ditu. Masya Allah tak urang lamun ningali potensi-potensi kos gitu luar biasa. Eta keur cerita naon gitu hasil bumi kuari mun nyaritakeun politik batakan hayang berontak urang kuari. Urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan. Ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula. Serahkeun heula ka nu di luhur, khususna ka nu keur main, oge urang muntayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah, urang muntayang nomor hijina mah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah. Mangku mah hese di Indonesia. Justru Amerika ge satu sisi neken ka Indonesia, satu sisi jana aya sieun. Ka Gus Dur bae datang ka kuari, orang-orang Eropa, orang Amerika can paham. Nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur. Cekula aya di Pasar Kemis buta tege sarua ngan bodoh. Jadi panjang lalakon mun urang nyaritakeun Indonesia kadituna begitu kaharti. Sebab aya jelema nu lolondokan sanajan di ABRI sanajan di polisi Indonesia masih hade. Jelema nu lolondokan hiji mangsa nyana jadi jenderal, jam kedua mah nyana aya di polisi. Eta-eta keneh aneh. Jam katilu nyana aya di istana, jam kaopat nyana babarengan main koprok. Jam kalima ngadu koto. Teu kaharti di Indonesia mah. Pokona moal kaharti. Moal kahati dek diberantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal. Moal bisa maling-maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi tiga segi emas, segi emas. Emas segi tiga aing mah. Ji,
Emang gua gitu, tanyakan ke polisi, jaba bari sebenarnya emang polisi mah tuh babari, tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang. Nyaos ya kamangmang. Mal bisa korupsi lah mun dituntaskeun jaba bari, maling nek dituntaskeun atuh babari, narkoba sagedena Indonesia atuh babari. Tapi kok henteu tuntas-tuntas, dijieun lah segitiga, dijieun lah lingkaran-lingkaran. Tapi tenang wae, engke ge aya. Engke ge aya di Indonesia mah pas kitu, emang baheula keur Bung Karno deuk muncul ka nyawana tuh jan teu. Teu ka nyahoan. Gus Dur deuk muncul atuh teu ka nyahoan. Kege kuari aya kene ye, kuari keur tulag telo. Ji. Kuari pokona bae, kuari keur dipermasalahkeun soal KPK. KPK dimasalahkeun sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui dua menteri bakalna apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun, diulah ayakeun dihapus. Jeuh, atuh tenang bae sih. Sakitung tungkula masih di luhur masalah geus. Ye KPK nangieun nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya tu terang wae guari ke KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi deuk sertifikat ke. Tah ieu keadaan-keadaan di Indonesia mah nya, masya Allah. Pada hakikat nama Allahu Shaniun ulah kaget nang adamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kangjeng Nabi, di Amerika menghina Kangjeng Nabi. Hakekat nama hakekat da neuk ningali yeuh umat Islam datang ka mana coba girohna. Datang ka mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi, jalain anyar atuh penghinaan ka Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapa kolotna Abu Jahlin. Jadi nya mimitina teh kabelah dia anu ngaku Nabi Musailamah al-Kadzab nu mantekna anu ngaku Nabi ge nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku Nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun Ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Belah dieuna loba tiap kurun nu urang nyaho mah kuari pas zaman Humaini aya Salman Rushdie kahiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor ka Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba ieu nu gagah zaman di Humaini nu gagah nantangan Amerika. Kuari ge na ajeud nu gagah teh gantung. Cak na ajeud gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon lantaran nya namandek berdiri sendiri anti Amerika tah iya kitu Kadhafi nu mantak dibunuh kunaon anti Amerikana tinggi kuari Iran anti Amerika siap deuk di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika. Geus boga rudalna nu luar biasa, boga rudal nu ngaranna 3, hiji Husain, 2 Hasan, 3 Ali. Kira-kira boga rudalna. Yeuh, Husain kekuatanana hanya untuk di wilayah timur. Hasan kekuatanana nyebrang. Hasan Husain. Kemudian Ali ya kekuatanana ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Geus moal terus aing ngajina lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Urang mangan saukur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling deuleut TV. Oh, budak tuh deuleut tur goyang inul.
Oh, kan sakitu doang. Ternyaho keur kumaha kuari di nagara. Masya Allah. Nah, batur mah geus nangtangan Amerika, anti Amerika, masdud. Masdud teh di embargo geus sabara puluh tahun. Kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayuh tanyakeun ka Inggris coba. Siapa tante? Sedangkan 70% Inggris minyaknya ti Iran. Ayo aing mah moal geus, aing mah hirup geus aya-aya Imam Ghazali aya di aing, para wali aya di aing, teu dahar ge aing mah sarariap. Inggris tanyakeun. Cak Inggris siap aing ge moal meuli ngan milipit melalui RRC blon teu coba. Tuh, teu aing ge tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Geus. Masdud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh pan. Butuh nyana kaharewasan ka RRC. Beli ku sia ke ku aing dibeli. Yo cak Iran teh sakitu doang, he. Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah. Paling gede adalah Inggris. Hehe, deuk kumaha? Nu mantak keheotan Iran tenang ipah. Cina ulah dijual beli di bom kan? Oh masalah, kami mah puasa geus biasa. Dahar teu geus biasa sia, neuk kumaha aja kami para raeh ge memperjuangkan agama sorga. Sia. Yeuy. Weh. Aja nama ngaco bata. Gara-gara DPR tatanya lah. Yajibul kisah subil muhdihati fakot. Itu jadi orang nyaritakan Indonesia mah cangke. Batur geus ka mana Indonesia yang upak-upakan dikorupsi. Ih luar biasa ganti presiden kitu, ganti presiden kieu, ganti kitu bete eureun-eureun. Masya Allah, orang lamun ningali sejarah Bung Karno luar biasa. Dunia mengakui keistimewaan Bung Karno. Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran LSET, ah dijadikan gedung olahraga. Masya Allah, mendominasi Bung Karno mah tiap negara. Kedua, ya Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia mah pemerintah neta pesimis terhadap Gus Dur sehingga ternyawa perkembangan Gus Dur datang kemana di dunia luarna. Lamun kemari teka buru maot Gus Dur teya ngis ayah hubungan jeng Irak. Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia, silahkan bawa minyak tanpa beli, ngis disiapkan tempatna di Merauke ku Gus Dur teya sapulo Merauke jang penampungan minyak di Irak. Tekudu meuli tah di mana dijual ke kumaha bae apa bagi dua apa bagi tilu kami dua bagian maneh sabagian Indonesia siap geus ditandatangan ku Gus Dur. Allah encan menghendaki mantak orang Irak teh ya orang Irak ngarepkeun coba sahab nu bisa neruskeun mantak kamari kura ka Bagdad. Atuh ka Bagdad leukna naon-naon mah leuwih jahakeun pokona engke nyaho der bae. Aduh. Kos kitulah Gus Dur teh di luar naon kitu pengetahuan urang luar biasa. Mantak oh Amerika teh khawatir ka Gus Dur. Lain eta-eta teh ngieu hubunganna nu pohara jasa. Satelit geus melihat terhadap Gus Dur. Amin rais panggil. Lengserkeun. Oh, kos kitulah kronologi soal Gus Dur. Datang ke kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak. Siapkan bae di mamang sakaleng dua kaleng. Cak Irak teh kesel aing mah. Minyak geus dekat tampung di Irak teh. Mantak apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikin ke Amerika? Tiditu. Tiditu dah urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah. Sajengkal drum moal beak di boman ku Amerika silakeun aing deuk nyeun deui aing deuk meuli deui duit loba di aing geus sia teu dibalanjaan ku aing mah bisa nanaon cek cenah teh tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu aye urang.
Aduh. Keur carita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu ku diurus ku urang. Tetep kudu dimumule ku urang. Bagus bejakeun bagus da goreng bejakeun gorengna lantaran urang tetep anak baranakan. Ieu teh tanggung jawab urang kabehan. Entek siapkeun ka hareup jang memperbaiki Indonesia. Siap make politik, siap make ekonomi, budaya, silakan. Teh siap golok. Asah beres kebodeuleun. Pencit. Aduh, cakna pajar mencit kebo, nyana nu kos kebo. Ese ngobrol jeung nu bodo mah teh nyaho kinayah, teh nyaho majas. Itu jadi kudu jelaskeun make kebo teh kebo lain. Aduh. Jadi tetep bae urang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Penggede-penggede tetep urang doakeun mudah-mudahan dibere babalik hatena ku Gusti Allah, dibere lalempeng hatena ku Gusti Allah sehingga bener-bener ngurusan nagara jeung rakyatna karasa ku urang Allah mah maha kawasa. Amin ya rabbal. Allahumma